Barudak. Lagi jalan-jalan di sekitaran Masjid Istiqomah, tiba-tiba kami teh sapok ada tukang oseng mercon sama bebek hitam nyakuatun ka pinuh kieu. Ternyata mereka teh free refill sambal sama jukut goreng. Pantesan we atuh sampai rame kayak gini dan ternyata harga lauknya juga murah, mulai dari 5 ribuan aja. Yang paketan juga cuma 23 ribu udah dapet nasi, lauk, sambal sama minum juga. Berikut mereka juga lagi ada menu barunya, eta oseng mercon. Oh, aing mah mending geus kabita kitu lah dan teh ya udah we lah langsung makan. Enak masih bebeknya dipakekeun jukut gorengnya tuh ya. Pas dibuka teh eueuh si ukuran bebeknya teh nikuatkeun ka besar pisan, terus juicy, barang dibelawakeun teh alam ningeuna kieu, barudak. Suapan pertama juga si sambalnya teh udah kerasa lada, apalagi dibarengin makannya pakai nasi geledek. Wow, bener-bener ieu mah jadi tambah ceeng tuh ya. Jangan lupa dibarengin juga pakai jukut gorengnya. Wah, geus perpaduan kenikmatan yang hakiki mah tiada tara. Untung we si jukut gorengnya teh bisa refill satu kali atuh ya. Jadi pas makan oseng mercon teh teu sepi teuing, bisa pakai jukut goreng juga. Seriusan, barudak, si oseng mercon teh beber meleleh pisan di mulut. Ah, bener-bener ngeunah pisan, juicy, terus si daging teh bener-bener lumayan banyak. Jejer lia singa tua wajek ha. Iya teh mending ngeunah pisan. Ayamnya juga walaupun harganya cuma 14 ribuan, tapi dagingnya bener-bener bersih, juicy, ngeunah we lah. Tapi kalau mau sambal yang asam segar, cobaan tah sambal manggana. Wah, bener-bener enak pisan, barudak, favorit si kami eta sambal mangga. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja make teh tawar. Wow, bener-bener seger pisan ini mah. Sok atuh ah, gari datangan. Nama tepatnya teh Bebek Hitam Mas Wanto yang cabangnya ada di sebelah Masjid Istiqomah.